Loa, kampung Loa. Manawi teh Loa mah nu itu nu Pasir Malang sanes. Oh. Kiaten mah nya motor ka luhurnya. Oh, nanjak. Mohon seueur bumi teteh kadinya. Rame kampungna. Tapi taya tempat pariwisata teh ya. Teteh bade ka mana ayeuna? Abi bade ka payung. Oh, mapan teh kana motor. Oh. Nuhun teh. Nuhun jalan-jalannya. Meni rajin ibu. Nyari rawa itu sareng papa. Sarang saha nyari rawe? Nyari rawe. Bade ka mana ieu teh? Ada uih. Ada uih. Di mana? Senam. Oh, senam aya ti luhur. Bawa sana senam mina. Oh, alhamdulillah aerobik. Aerobik. Hebat ibu. Uuna. Tos selami. Atos. Atos. Kembali dia mobil. Oh. Oh, di ditu. Ieu sanes. Sopenya nya. Oh, atosan. Ah, atuh telat abinya. Oh. Tabu sabar abu. Jam 7 tabu 7 mulai tiap dinten tuh. Hebat ibu ah, aktif terasnya, sing sehat saya terasnya bu. Amin, amin. Mohon dadah ibu.